Siap. Ngabdi ka nagara, jadi pati. Laras. Sok geus teh kacan bulut-bulut teh kacan. Bulutan teh ka teh. Ya atuh geulan mangga teh teuing ari demi nagara, demi bangsa mah ai kapercanten mah. Disim abdi moal ngahianat kana kapercantenan salira. Bener anjeun bulut teh kan. Sumuhun beug. Dawala abri. Abdi itu abri teh. Mohon abdi atuh. Maneh daek jadi senopati. Siap gerak. Oh. Bener siap. Abdi bade jadi senopati. Heuh. Lamun anjeun daek jadi senopati wayahna ku kaula rek di bajuan. Diacukan naon? Eta di salinan hayang make salin naon? Hayang ngelejing. Di dagu warung aing goblok teh. Kabayang sia make lejing mah teu ngagenu. Jeung leutik di sieu leutik nih. Leutik. Segede cingir nih sieu teh. Aduh, tapi ngagalaksa. Nu beja-beja atuh sieu teh. Heeh. Tapi ngagalaksa. Lumayan aja teh gede. Leutik-leutik anu kuring marancing geus. Leutik tapi nyere. Peureus. Nya. Dicepretkeun teh. Daek teu dawala, mohon mangga-mangga. Peureum dawala. Naksana peureum. Sok nya cakru bisa peureum. Ujar teh keur stabil. Bajar teh abdi mah peureum-peureum di dina mobil we. Abdi mah tara peureum di mamanya. Ya. Stabil we badan. Pena stiker sayang tumampara. Ieu ge. Ieu dawala meureumkeun socana leungit tanpa lebih hilang tanpa karena ngajangelek jadi sinatria. Nur cahaya sesekaring wang. Nur cahaya sesekaring wang. Cahaya hilang-hilang. Jenis senopati. Alah. Lah. No nay. Buset. Buset. Saya. Nah mak jeung nanyakeun saha ieu. Dengengkeun sorana. Anjir. Kita silaing dah wala. Ya iya dong. Masih pegeh. Turutan atuh hamba ya nu mata kudu daek oge teh tadi ge kieu si uu hirup deui tuh abdi kersa abdi mangga jadi patih mangga wayahna manyin mah jadi patih hanger we kieu goreng milik wah kacau anjir ieu mah tong makan lokun yeuh lah naon aing teh jadi satria pilih kasih atuh jadi satria abdi tuh soalna baju nangan hiji-hijina tuh ngaput heula tuh munya tuh ngaput ulah aing make eta teu bisa da kuring kieuna wayahna dawala eta sora ulah kitu goreng beda kumaha kulan dehemkeun sok dehemkeun sia aham teras picin kokotorna aham aham ya terus lanjut aham lagi aham setan kain blok cite cik ngomong dawala ayah pikir saya naon kusi prabu anjir wah naon bang cepot maneh wani-wani ka kaula bakal dipodaran ku kaula hei anjir duh anjir soran ka deuk kitu euy alah tuh Gusti Prabu abdi juga kitu teu bisa maneh mah pot kudu kieu niatna goreng duh please atuh please kajen teu digaji abdi mah puyos
bener maneh daek teh digaji sawios abdi mah sajiga kieu we gagah we tapi beda teh naon teu sawios benten oge tapi asa gagah pantong tuturut muning atuh jiga aing gagah setan setan geus sia goblok oh aing mah jadi menak kana sia mah cacah kuricahan naon ieu tina ceuli ngucur ketos teh ketos jeteg jeteg tah seteh duk cereng peureumkeun anyeun cai lah tibra geuna deng hayangan ditah beureum teh atoh semangat Astra jinga meureumkeun socana lengit tanpa lebih hilang tanpa karena dadi sinatria nur cahaya sesekar ingwang nur cahaya sesekar ingwang cahaya hilang gumilang anjir goblok lewe kasep sia euy ah anjir balikan dia beunta asa jinga dan beunta atos lah cing dawala tempo goreng patut anjing kelian ah naon sih teh ngaca atuh ngaca anjir walah anjir aing gagah kieu lah gagah aing goblok sia iya tah anjir tah deuleuk sia tah paranti naon paranti nyucut leho goblok teh iya beres satria teruji sorana genti ulah kitu kumaha sok genti piceun deui aing cium goblok sok samalas moal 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 ngomong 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 buah-buah leuwih teuing teu bisa ngomong leuwih teuing teh ngomong aduh dah ramade waji tageningan wah kitu alus aku we kaula bapa anyeun jadi salira teh kersa di aku bapa aku kaula bener iya beres alhamdulillahirabbil alamin kata pantas kitu sih teh halus aing sebebal tempok usia beungeut aing sakilan cipna aing namun beungeut kieu aing buka pamajikan teh yang 8 ramadewaji wayahna ngaran anjeun ganti nyata lain asna jinga atawa cepot saha pingaranan kaula ramadewaji ngaran maneh sok cing kira-kira kumaha lamun ngaran kaula ayeuna jadi Ahmad eta mah lurah atuh kaula jadi Sukimin teu meunang eta mah panitia saha tuh ngaran anjeun ku sabab kaula Wira Manik Wira Denta geus paeh wayahna anjeun jadi Wira Sakti Wira Sakti Wira Sakti Sidawala genti ulah naon ulah ngangaran kaula manya sarua kaula Wira Sakti si ieu wira usaha hayo bolong sareng jelema wira usaha eta maneh hayang naon anjeun Wira Kusuma Wira Kusuma iya noh ade atuh Wira Kusuma maneh Wira Sakti aing Wira Kusuma iya Alok Wira Suara iya tah wayahna ieu teh pasti urang nagara Astina teh bakal ngahadang wayahna hadang ku anjeun urang-urang Astina aluh mangkaning ti Astina teh jararago kaula mah tetesana naon Ramadawaji Ramadawaji suling bambu dikeuleuh teh si goblok teh kitu tah babaleng sanajan maneh pikaseurieun tapi maneh bakal sakti ngaranana Wira Sakti geus diwid geus di ilmuan ku
kaula anjin jeung kasaktianna. Kitu kaula nuhun. Bener. Wayahna hadang nyatan urang-urang nagara astina. Paehan kabeh. Sanajan kasebut Panawa paehan kabeh. Kumaha lamun Panawa datang? Panawa teh aya 5 Gusti. Saha wae? Hiji Yudhistira. Kadua. Kadua Bima. Katilu. Katilu Arjuna. Kaopat. Kaopat jeung anu kalima Kemar. Saha Upin jeung Ipin? Nah kula jeung sadesa. Sadesa sadewa. Tah sanajan eta ge wayahna paehan ku mandin kabeh, lamun ngahaja rek leureunkeun nagara kaula. Oh sae mangga. Hadang ku sae mangga. Naon sia teh? Bade seuri ngan sesah. Permios sama dewaji. Sanes teh sono pamitan sanes bosenan. Sanes waktos kaula bakal datang di ka dieu. Lain sanes waktos da anjeun teh jadi patih di dieu. Oh sepoho. Permios sama dewaji. Permios. Mangga permios. Nanya satria leumpangna kitu. Poho aing poho. Sing berwibawa. Sing berwibawanya. Asatria teh gawil atuh gawil, mung capek. Wong astina. Wong astina. Ora ana ingkang bakal mencuri orang bener-bener. Jangan ngomong naon, teuing penting itu. Kurang ajar awas ya koe ngalah. Kaduhung di jin patih. Mabalek. Permios kaula bade ngahadang urang-urang kuraba. Sareng urang-urang panaba. Mangga wira kusuma. Awas. Ai. Tapi ka kitu-kitu na abong si Dawala jeung si Cepot kabina-bina teuing. Poho rasaan daing teh masih kena Semar. Kita pelwates nagara nyata urang nagara astina dipimpin ku Resi Bisma salaku kasepuhan nyata pikeun ngancurkeun ieu nagara ajar padang anu nyi nagara di jero nagara kayanana. Halu mampah ieu Prabu atanapi Resi Bisma kairing Pandawa sareng para Kurawa. Duh, palet ngengkeu ngapanalet kemat-kemat nyatang pinang kepapak dening renggong buyut kalah dia. Resi Bisma halu mampah kaena. Duh. Lekanan bari waya. Kuatkeun nadang kariwa.
mun maksud pinangih gagah. Pada pati hutang gerang tipai gerang awas ya si udara iya beri ya tenagara teh luar biasa yang paula sieun yang nama kasieun saudara wayahna anjeun kudu singkil ha saya mangga yang lain jika putra mahkota wae aya belana Arya Bima atanapi Raden Bima duh Kalau hama siang cicing di ma, siang cicing di keraton aing wedan wedan. Saha-saha anu wani-wani nyi nagara di jero nagara aing edan-edan sae Bima sae siudana Bima mane heula geulut lain akang ieu pacut sia wae tinggal aing edan-edanan poe sia ancur poe sia tuning aya nu datang ka dieu Wong Astina. Untung kau rawakan deh, kau berapa tuh? Cing api, cici. Ulah kaget ya kau lah. Ngaran mana pisu? Edan aing Bisma. Oh, tah eta Bisma. Modar ku aing. Coba. Sasya. Eh, gening aya Bima Unjila. Tampiling wae sia. Karunya tukang kenang hanas bukbek sih teh. Nada ini mengarah kapungku. Eta kecerek dijejek lain dijejek kajejek. Yai Bima gini gitu garelo. Sasya, kau lah ngaran Wira. Aduh poh di sate. Wira Sakti. Wira Sakti. Ada di tukang. Kau lah. Sete. Wira usaha.
dagang. Nah dagang, paling tidak usah teh dagang. Wirakusuma. Satria Tegarelo itu kumaha teh? Euing juga Satria Ebel yuk. Tersangka gening Yai Bima di dia Tegarelo Yai. Kaulah salahku patih dia negara. Naon anjing datang ka dieu? Daguan heula. Aing nyaho. Naon? Kadaguan lagunya. Iya, yeah. Halus. Musing rumsing ka dihide, ngabela ka tineng rasa.
sampun prapta. Kagetnya ngelahan ninggal ingkang samya sampun prapta. Ingkang samya ngelaga saat nengahi marga. Wis kena din pinasti ya kersa yang widi. Hei, anu ngaran Wirasakti kaulah nate apa siate nyinagara di jenuh negara? Nah mana itu apa sih nyinagara di jenuh negara? Ya, kaulah memang apa nyinagara di jenuh negara, tapi geringan bukti nak loba warga negara astina anu biluk ke negara kaulah. Siapa tahu? Matak itu kayak meren di negara kaulah, tapi ngenah nyandang, ngenah nyanding. Segala murah, segala murah, sandang, pangan, lan papan. Kadang-kadang dahar di restoran poe minggu digratiskeun kabeh. Dah. Oh, saking ku poe Senin dibayar. Poe gratis atuh tebang anyu. Ku sabab kitu meureun masyarakat teh kulantaran di negara kaula loba ketan loba keton bro di juru bro di pantola di tengah ibah bujir lepat duit. Ngarasa nyaman. Ngarasa nyaman betak tur tumanina. Dah. Tah, lamun maneh hayang negara ieu balik di atuh maneh kudu kitu. Yeuh, tapi anjing geus nyokot tanah batur yeuh. Lain tanah batur, ieu tanah sengketa. Ieu teh hak guna pake. Sabab kaula geus nyieun kikitir. Dina mangsa nyieun kikitir kaula geus di dinya aya tutulisanana nyata dijieun, akte geus dina akte jadi sertifikat. Di dinya atas nama bapak kaula nyata Prabu anu muir, nanti. Wiramanik. Wira Sableng. Wiro goblok ketemu atuh. Lain Wira. Wiramanik. Ye, bejakeun ka bapa sia. Rek init atawa moal? Anjeun rek init apa moal? Init tidak syukur, teh init ku aing diusir. Nyika sia. Diusir ku aing. Langsung diusir. Rekidit apa muasya? Edan sya. Tenang, tenang ayah aing Bima bagian aing. Bima, Syudana, Bisma, Parak Lurawa, jeung Panawa bagian mana? Aisyah naon aing bagian mana jo? Bagian konsumsi aing. Ayang genah sya tama. Siemah yang guna hei aing bagian ngadoa yeh ngadoa lebih penting belegu siya kergering aing wirid aing kergering kergelut aing wirid kurang ajar siya dinu lega jeng aing nyaho utang pati balapati bener-bener utang pati balapati utang widang payah widang siya aing siu dana nyaho mana siu dana dana naon mana dana sumbangan atau dana umum kurang ajar syah geus nyahina ka aing bangsat awas utang pati balapati utang udang dibayar urang yeuh aing teu rumasa obah utang nyikah saja aing awas di logah ku aing syah tubuh inget kabutan nu tadi eta nu gaduh ngomongna kituan eta nebogana teh rek pantu ku eta bawa syah Bima utang pati berat pati hutang gudang bawah wilang Bima munur munurnya kurang hajar kota
sang patih para patih utang berang-berang aing jaya wikata pinagara astina hei para kurawa ini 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 kurawa kurang ajar Syawira Sakti maju sahasana keganggu karena gara kaula-kaula bakal bebelah kan? Aduh balik deh kain pohon nyiduhna kaluhur nah sobat kaluhur kurang aja satria jorok paduli goblok jorok-jorok aing what iya woi iya woi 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 tanya dah wala tempoh usia hiji aing dah bagian sia wah ampun kurang ajar aing wikata jaya maju hiji-hiji mayu Bangsa tipu darang kau yang maju, white. Wup, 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 awas nyebut. Untung telagrag. Lamun lagrag gua yang aing kotor. Aing teh ah. Uy bawa teh di sieta tah. Uy bawa. Kurang ajar. Nanda mati. Bangsat utang pati balap pati utang urang tipah wirang ubat urang ajar sasi dana dana umum awas ya wes ya wes sabut ya wes mes fisiku leh walah ampun ah kecing kabeh oge urang ajar tak mati badan ayo kalah jadi kalahkan Allah kesaktian iya wira sakti sarang wira kesumah memang luar biasa sadayana para kurawa bubar katawuran kabur kuka saktian nana iya dua insan itu kaya nana nanging anu teu kabur mangan imaan nyaeta Pandawa ngeberdega nyaeta teu ingkah Bima
Arjuna, Nakula, Sadewa, lan Yudhistira anu teu nyingka datang nira tangga demak. Mangkulingan ra Nakula Sarewa hadir. Kakang Bima, para Kurawa pada bubar kata urang. Pengecut kebaiknya pengecut. Urang ajar aing nu bakal edan-edanan. Kakang Yudhistira, Yayi Bima, Yayi Arjuna, Nakula Sadewa. Anda apa kakangku? Wayahna nepikat bebeakan oge urang ulah munur. Sabab ieu nagara Astina wajib dibelah kurang sadayana. Iki tewak eta dua jelema. Siap bangsat, rek nyingkah pamuah tina gara kaula. Moal, sanjen. Kaula Arjuna. Oh Arjangun. Di potaran kau ing. Maju seluruh adep tumpur rudes aing jing tibatan kunu nyingkah tina gara. Mayuk kau. Ya Arjuna di jamak kau ya wira kusuma. Duh. Ingang masing pati temakan ing perlaya kain lah. Iya. Siksa. Anjir. Kalau pasan aing mawat. Wah, cilaka. Wah, ajar si adi aing si Jenet masing pati temani perlaya. Wah, aing. Wah, cilaknya. Tiwasnya deh. Usik, siap. Bah. Lamun teu inget aing teh. Lamun teu apal. Alus kudu kitu. Eta ngaranna kompak sejati. Apa salah pangpangna mah? Kurang aja. Wes. Musik. Gila. Naon sih satu? Bagi yang dibekam mau di sini. Kurang aja iya, pes. Nakula Sadewa Sami. Pada ngemasing pati temangkaning perlaya kaya nana. Hok, nepi ke mana sih asal jangan panawai kek wai. Iya, pes. Babaturan setan. Seteh. Aisyah ngeleheula. Aisuan teh hejo teh geuningan hileud. Pek teh hangcip. Hangcip lain hanghang seteh. Ciprantong kitu. Yanto teh teh. Datan niratangga demang. Datan niratangga demang.
Ewuh manggulingan rana denira. Sanyen aran kaula Yudhistira. Yudhistira malang katempo ku anyen dulur-dulur anyen anu opat geus bae parantos namana teh sieun ku kaula sieun henteu teh sieun henteu maksudna sieun mah kaula ngan hiji naon sieun coplok iman jeung takwa ka pangeran. Turunan ustad ya budak ya. Kita mah kitu. Jika lemah gitu sok ngaji ya budak ya. Nah mana teh sieun eta dulur-dulur maneh opat paeh, mana teh sieun paeh? Sieun paeh ge henteu. Teu sieun henteu. Da kabeh manusia mah tungkul dikungkung ku pati. Mun datang sok ngadodoho bisa berang bisa peuting. Hante pilih-pilih mangsa kabe bakal kagiliran ngan beda na cara jeung katang tuanana oge waktuna. Jadi anjeun naon kaula tarek satekah polah we ngabeula nagara jeung bangsa bejaan bapak kaula kaula teu tega meh jelema bejaan kumaha SMS di WA video call Halo iya bapak sanes. Bapak iya bapak. Mau saya ibang ke dia. Ulan? Oh lebih ini. Lebih bayar lebih. Datang nirat tangan teman. Datang nirat tangan teman. Hewuh manggulingan rana denira. Wajib ia budak hese di ala nyawa na mangan yang akhir sadaya daya bobo payang moyang amat tunggu jang tuing atau ngomong na bobo sapanun sarang sapakan abon enteng adina dampak sampean ramah diwaji mangan ramah diwaji Yudhistira kaula nun kaula jadi anjin kekeh rek mempertahankan di negara sabab di negara teh titipan ti para karuhun kula baheula anu mati di medan jurit perlaya di medan danalaga ancur di medan tempur toh pati jiwa raga heh nyawa kadekeun kaslametan jeung kamerdekaan bangsa ditebus ku jiwa jeung raga ayeuna ieu nagara anu ngalinih kewajiban kaula pikeun bela nagara jadi anjeun teu sieun ku pae urusan mati mah kabeh ge bakal ngalaman nah teh tesien anjin dirogahala satekah polah kaula sapanjang kaula masih kena bisa ngalawan kaula masih kena bisa ngahadang mah kaula bakal satekah polah wani ka kaula wani hente te wani hente estuning daya upaya te daya jeng te upaya angin kaguan pangeran maneh tega ngaluarkeun nyawa demi nagara jeung bangsa tega lara tega pati demi nagara jeung bangsa sabab ieu nagara teh butuh nya eta ku manusia-manusia anu berkualitas pikeun ruskeun tapak lacak karukun kaula baheula sawadina kaula dina ngamangsa ngabela nagara manya kaula kedah jejerih kupati na teh sieun tingali dulur-dulur maneh geus para laut kaula ngarasa bagja dulur kaula mati di medan jurit perlaya di medan danalaga ancur di medan tempur bakal aya guareun anak incu urang nu bakal datang bakal natrat jadi sajarah pahlawan disebutna jeung tibatan dulur kaula paeh dina golodog batur halatan ngaleureuyan pamajikan batur
leuwih hade kieu we ngabela nagara jeung bangsa mati fisabilillah mati syahid kasebutna. Anjir. Luar negeri. Luar biasa goblok luar negeri. Walah hebat. Jadi anjin kekeh mua pindah. Mending anjin pindah atau aku mah sabab ye nagara teh masih keneh kasup ka nagara astina kareh ka panasapon ku nagara astina. Kaula warga nagara astina payus tur pantes dinamun ayeuna kaula bebeakan. Nepi ka titik darah penghabisan ka kaula. Deudeuh. Tayeu. Budak ngora anu kudu diperlu dicontoh teh contoh ku sia. Dah. Sia maneuleuna teh kitu we kana HP wae. Aduh, Ramadan waji. Kanoni. Tempo ku sia ye. Dah. Contoh nu patotos. Iya. Jika nangis goreng itu totos wae. Duh, aing kudu ngomong kumaha ka sia ye. Jadi anjin kekepeteke hancur lebur papan kari tulis daya halangan anak kerkaula. Bagja Yudhistira maksadna kaula rek mere hadiah ka anjin kulantaran anjin ges bener-bener ngabela nagara jeung bangsa. Jadi anjin ges tenempo pribadi deui tapi anjin ges nempo na nagara jeung bangsa. Kaula rek mere hadiah ka anjin. Eta dulur anjin anu opat Arjuna Bima Nakula jeung Sadewa ku kaula rek dihirupan deui. Hiji di antara opat dulur anjin rek dihirupan deui ku kaula. Saha di antarana? Jeung kaula rek nanya saha adi maneh anu dipika nya? Anu dipika beurat ku anjin saha? Sadayana ge adi ku kaula sarua. Ima nu paling da pasti kabeh jelema aya rasa paling anu dipika memet ku anjeun. Paling anu dipika memet ku kaula pedah deket ti leuleumeut. Saha? Arjuna. Arjuna. Leres. Oh jadi Arjuna kudu dihirupkeun. Ari nyaah lain adil. Maksudna ari kanyaah sanes kaadilan. Dah. Maksudna ari dulur kaula teh opat kaula teh kudu adil. Maksudna kaula teh tilu dulur teh anu sainung kaula Arjuna jeung Bima eta ti ibu Kunti Nalibrata. Aina kula jeung Sadewa mah misah inung nyata ti ibu Madrim. Tah kabeneran anu masih keneh hirup teh kaula ti ibu Kunti mun hayang adil antara Sadewa jeung Nakula we sok kusalira kirupkeun deui. Apan anu dipikeun ka nyaku anjeun teh Arjuna? Saur kaula kanyaah lain adil keadilan sanes kanyaah tapi adil tenenen perkara dina tempatna. Waduh luar biasa ya iya budak Batman weh mungkin itu sarana kabeh ku kaula bakal disagerkeun. Hei Arjuna Bima Nakula Sadewa waras temekaning jati jati temekaning waras waluya cager liliria meruangun kayang impen sare ngalurar. Liliria meruangun kayang impen sare ngalinuran. Arjuna Kakang Yudhistira Bima ada apa Kakangku Yudhistira? Nakula Sadewa aduh nuhun Kakang Yudhistira nuhun keningan kaya kabeh ges hirup deui badan kumaha tak ayeuna ges hirup deui kabeh dipayahan deui kuaing kabeh yeh satrila deui goblok jeung teh atuh enggak deui atuh tah sabenerna ieu nagara teh lain nagara kaula.
Ieu nagara teh nya eta ciptaan kaula, kaula teh mancing maung di jero gua. Kaula teh mancing satria piningit, geningan nu jadi satria piningit teh anjeun, rumah santeu. Teu rumaos kaula jadi satria piningit, hirup teu bodo-bodo acan. Daya upaya teu daya jeung teu upaya angin kaguan pangeran. Jelema mah ulah ngaku bener. Sabab jelema ngaku bener berarti jelema eta rek salah. Tapi jelema ngaku salah eta jelema rek bener. Iya. Yeah. Ya yi turunan ustad di jelema bener. Ustad Epi jeung ieu. Bagja tah ukaula rek dititipan anjeun ieu. Iya. Naon? Ieu layang jamu sekali musada. Saha-saha anu nyekel ieu nyata satria piningit bakal mancing guraga sukma ka anjeun. Hatur nuhun. Sok bawa. Ieu layang jamu sekali musada dicekel ku Yudhistira disuhun dina munmunan ngadak-ngadak leungit ngabaju wiraga sukma cicing di sajroning kulit saluran daging kitu kaayaanana. Nuhun raja. Sami-sami ari anjeun teh saha kaula teh sabenerna mah nu nyaah ka anjeun anu neangan satria piningit tapi demi keadilan kaula ngalakukeun kieu saha palay uninga tempo kusalira. Oh ya anjir. Kacau lek. Wah kacau moal jadi aing gajihan kaya kieu mah ieu. Kacau buronan sangsara deui. Buronan sangsara deui aing. Ini teh Kakang Semar. Ya geus waktuna. Mung mung. Mung mung balik deui mung. Mung mung balik deui mung. Aduh dawab. Ini tawala. Ini. Ini tawala. Ini. Mung mung. Nyara ripuan. Mung mung. Mung. Aing aing satria masih satria kene udah. Ah anjir. Kacau. Genut. Bina-bina teuing tah agan salaku kapersantenan ti masyarakat sadayana eta layang jamu sekali musada mangga geura agem ku agan salaku nya eta lambang keagungan nagara. Ai keagungan nagara teh nya eta ngahijina antawis pamimpin jeung rakyat-rakyat jeung pamimpinna manungal sahak jeung sakawajiban paheuyeuk-heuyeuk leungeun paantai-antai tangan gotong royong disebutna nya eta kamanunggalan teh cinekna ngahijina persatuan jeung kesatuan antara pamimpin jeung rakyat-rakyat jeung pamimpinna. Yang sakitu we geningan ieu satria piningit teh ucu sakitu tiwasa para kanca sakali di mudah-mudahan warga desa Krandenan sadacing ditetepkeun dina rahmat jeung pitulung Allah Subhanahu wa taala. Amin. Selamat anu nonton, selamat anu ditonton, sakali selamat tetep selamat. Amin. Sakitu ti Putra Giri Harja Tilu pamitan sanes bosenan permios sanes teu sono sanes rantos urang tiasa patepang deui hatur nuhun cal. Ah, ah, ah.